Ya la kalbin, ya la kalbin syururuhu kad tawala bi habibin, bi habibin hamal anama tawala. Iya, permasalahan bahula pernah ditentang. Bahula di zaman tabi'in, bahula para ulama sadayana tuh sepakat permasalahan iya, apakah mungkin Allah ngadamel dua waktu berbeda di hiji tempat ya? Kadua jelma atau walawi ya. Maka para ulama sadayana sepakat mungkin, artinya Allah mah kawasa bae. Jadinya ayah hiji raja, eta raja teh ngabantah karena raja pemikiranna pemikiran anu zahir wungkul atau mungkin. Lamun di hiji jalma diheubeulkeun waktuna kudu heubeul geus sararea, lamun dina tempat eta gitu cek eta raja. Tapi para ulama salehna sepakat mungkin, innallaha ala kulli syai'in qadir. Nah, ceritana ieu raja teh kitu bertentangan jeung para alim ulama. Eta raja keur tengah-tengah ngariung dina eta majelis hayang kiih caritana ya. Lajeng ieu raja dijajab heula ku pangawalna kajaman ya. Begitu kajaman kitu eta raja teh balik ti jaman teu kapanggih ku pangawalna linglung eta raja dicai teh erek ka madrasah linglung geus kitu eta raja apruk-aprukan tenyaho daerah Selangan tuh tului maki jeng ngalalana eta raja lebih kana nagara Mekah itu caritana eta raja teh ya? Ah sakalian we tului umroh eta raja teh tahun apa lu nanti dimekahin eta teh rajanya Selangan linglung wah peruka-perukaan apain-apain negara-negara sejen. Nah dihitung-hitung kuraja teh cenah aya 7 bulana. Cek manehanna teh. Caritana tuluy balik ti ditu mawa oleh-oleh sebagian ti Mekah teh kitu dikersakeun teh. Umpang deui wae. Balik caritana. Geus kitu barang balik ka karajaanana inget manehanna. Barang bus ke istana mana ya nana? Tuli caritana disalin segala rupa. Tuli hari wes-wes. Hari wes-wes nyari oskeun itu linglung. Kaula teh linglung. Bahasa waktu dihula 7 bulan kaliwat. Ngadongeng. Kakula warga ngadongeng. Gitu. Kasararea ngadongeng. Kami teh linglung. 7 bulan kaliwat baheula. Waktu aya riungan jeung para ulama bahwa kami harita teh hayang kacai balik dicai linglung teu panggih deui jeung pangawal kami tuluy kami apruk-aprukan ka berbagai negara menyanep kami teh inget-inget di negara Mekah ya tuluy kami umroh itu akhirna kami balik deui kami bawa oleh-oleh ieu kitu kumujeng kulawarga nah. Nah maka seri segala rupa cara ari gambaran naon ari gambaran ngogo nyebat linglung linglung naon ari gambaran jame teh linglung 7 bulan kami itu ha ari gambaran kapar kapar teh aya teh tadi oge aya kumaha kamu itu 7 bulan ieu teh nungku gambaran disaurkeun nuju ngariung di majelis gambaran teh apa eta majelis nuju ngariung keneh itu para ulama nuju ngariung kene para ulama ya antara ngebenerkeun jeung antara ngabohongkeun gitu raksukan geus entos sok rek kumaha geura aku teu percaya da ganti baju na oge oleh-oleh di Mekah hawa suku bareng
Kada lumpang tea di rumah. Saha menyebut linglung pengawal teh keur cicing we deukeut WC. Nah, ada bulan baca si orang beda jalan patuh. 7 bulan. Gitu. Akhirna Iraja tuli lebet deui ka majelis, majelis nuju ngariung sadayana para aya anu. Kaget sadayana geus kaget kumaha? Ya. Rek kaget kumaha ayeuna raja na ge tos di WC pan. Tos di WC asup deui ka madrasah kitu. Ngan ieu raja boga rasa manehna 7 bulan. Pasti gak gitu. Barang diuningakeun teh kakarak tidinya keajaiban timbul kakarak ieu raja teh percaya penuh ternyata ayeuna mah geus karanapanku sorangan. Gitu.